Bye.
فننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير أن تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير Thank you.
إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. قَالُوا لَنْ يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ كَانَ هُودًا أَوْ نَصَارَى. تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم لنا عظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن. منهما جاهلنا وربنا اهتنا آنا وأن قال كل شيء لعظم ذكره.
اللهم إنا وفاك الذنوب بيدك وإذاك الخطيئة يسترك على قبي عمليات معنيات أسألك فلا يسألك وفاك وأسألك بي أدعو كابل وأسألك مزاني سألك مزاني لك وأسألك مزاني لك أتولك إليه من يومك وأتولك إليك ولفضلك وإحسانك علي إنك أنت التواب الرحيم. بسم الله سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هذا عزيز وعلي على كل حرف كتب ويكتب ولا الدين ولا الدائرين يا أيها القيوم اللهم اجعلنا خيرا مما يظنون ولا تأخذنا بما يقولون فهو لنا ما لا يعلمون. يا صريخ موسى صريخين يا رب صغيرين يا مفرج كرب وكروبين تنتظر من كادي يا شهيد يا غائب يا قريبا يا روحين يا غالبا يا مولى اجعل لنا فرجا وخرجا مما نحن فيه يا حي حين لا حي ويا حي يا موتى ويا حي لا اله الا انت اللهم ان ذنوبنا قد وَمَا بِنَا مَا نَدْعُو وَمَا بِنَا مَا نَحْنُ عَلَيْهِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ سَجَّدَ وَسُجِّدَ إِدَامَ تُكَانَ لَنْتَارَانَ كُجَالَارَانَ كُنْبَانَانَ مُدَاهَنَ اللَّهُ تَعَالَى لِلْمُسْلِمِينَ تَوْفِيقَ sehat kantongnya, oke pesatnya cik, oke deh diselamatkan tina segala rupa pencapaian ya bala hidupnya akhirat, arupi maksad pula keperiobian bahwa kuning seharia kuberkana iya kembangan mudah-mudahan engal-engal di kubu بسم الله الرحمن الرحيم معنا إلى آخره والله أعلم. يا أيها الذين آمنوا إنما جامع من كن أزالنا إتك جامع di Mekah. Dawana lagi la taqulu ulama marani kabe lin nabi ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rohina ulah ngucapkeun rohina ari rohina teh tate segatna teh amrun iya hamba dicokotna mina murahati tina lebat almurahati wakanu jeung aya Yahudi yaquluna eta ngararomong Yahudi lahu ka nabi zalika itu. Nah kumaha wahia ari rohina
bilawatil Yahudi ku bahasa Yahudi mah maknana teh sabun eta nyarekan. Itu. Jadi orang Yahudi sok nyarekan ka saha? Ka nabina teh nyata nyarekan teh ku ucapan no. Rohina, rohina. Rohina teh artinya naon? Minar rohunati dicokot dina labat ar rohunati maknana kumprung. Hei kumprung, kumprung gitu lah mencek Sunda mah. Itu tak pasuru maka bararunga dah Yahudi bidzalika ku itu mengucapkan rohina ka Nabi na itu resep nate nyareka Nabi nate tak iya tong diturutan ku jalma-jalma mukmin gitu dawuh Allah wa ghadabu jeung ngahitab maranehna biha ku itu rohina te annabi ya kanabi na gitu kulantaran gitu panuria mangka dilarang sahah al-mu'minuna jalma-jalma mu'min anha tina ngucapke rohina da rohina teh maknana naon cenah kumprung nyebatkeun kumprung ka kanjeng Nabi Muhammad ulah ulah itu ya ayeuna mah ulah nyarekan wakil-wakil para nabi eta wakil-wakil para nabi teh saha para ulama wa qulu jeung ucapkeun kumarane badalaha hana gagantina lawan rohina ngucapkeun naon undurna lapat undurna hartosna moga ningali gusti ka abdi sadaya ayin zur tegesna moga ningali gusti ilaina ka abdi sadaya wasma'u jeung deui dawuh Allah Ta'ala kulungan ingin marane kabeh maka lebaran tuk maruna nudi parentah marane bihi kuhitu barang siwa kubulin kalawan madenge narima anguran mengucapkan mundurna lain rohina itu yang dengekan semua parentah kami teh urang teh maca Quran teh seolah-olah didawuhan Gusti gitu doa Allah Ta'ala dengikun gitu ayo ngobrol mereka dengikun kumah ciri are-are tapi ngobrol atau ciri are-are damu terasna doa Allah Ta'ala wadil kafirina jom eta tetep pakun jalma-jalma kafir adabun hari siksa alimun anu pedih muklimun tegasna anu medih ke wa ari eta siksa pedih te anaru eta naraka cawisan kersaha berjalma-jalma kabir ke ayina antepkin senang-senang antepkin te tara salat oke gitu antep ke manehna pegawaian doraka oke ke dakwah Allah geus disadiakeun engke akhirna mah rek diasupkeun ka mana neraka geun bae antep oh hukum hareup teh babah deui antep ke da muamila terasna maya waddu tengarep ngarep saha alladzina kafaru jama-jama kalalabir orang kafir mana ya teh min ahlil kitab di ahli kitab
walal musyrikina yang tengarap-ngarap di jama-jama anu mala musyrik minal arwi jora ara lambat walal musyrikina te atpun eta di atar ke kamana ala ahlil kitabi kala lambat ahlil kitabi hari eta min ahlil kitabi minna minna wamin alimin lil bayani eta tetep tuduh kana makna bayan eta bayin wa bayin wabtadi fil amkinabi min ayyunazzala itu tarkibnya jadi naon ma'ubi dimana tina yawaddu artosna baca de yamilna ngarah ke arti tadi tete ngarep-ngarep jama-jama kafir oge tu ngarep-ngarep jama-jama musyrik ayyunazzala kana diturunkeun adeku kamarane naon min khairi kaadean zaidatun min natate ziyada naon maksud kaadean di dieu wahyin tegasna wahyu min rabbiku di pangeran marane ya. Tengarapkan karena diturunkan kamarane kehadiran di pangeran marane. Orang-orang kafir tengarapkan karena pengajian. Pokoknya sakur-sakur kehadiran teh kahayang nama kamarane. Sakur-sakur nuhade teh. Ulah kajal mahmumin teh. Jadi hayang nate ningali jalma mumin teh tapi kokoro geri panyakitan kahayang nate gitu jalma-jalma kafir. Jadi jalma-jalma kafir ningali orang mumin kokoro teh aratohun teh. Mata kurang doa ke Allah Ta'ala kurang mahnumarium diri mudah-mudahan wajib balal cimobah rizkina kamu doa kamu ibadah ke Gusti Allah itu orang-orang kafir mah ya tengarapkeun hade kamarane teh naon pangna kitu hasadan karena hasud lakum kamarane orang kafir mah satungtung di dunia ia yang mukmin kumaha tegenah hirupna kumaha carana supaya hancur eta jama-jama mukmin kumaha carana supaya bararodo ieu jama-jama mukmin ngarah naon ngarah babari ngagodana di mana-mana jelma geus bodo babari pisan ngaledot teteh munding oge nu awakna gede itu ai bodo mah kumaha ku budak angon ku ba ngagugu we itu di kumaha-kumaha ge dibawa ka mana-mana ngagugu we pantesna mah tu budak angon sagede centil kitu atuh meureun dileyak oge atu pae artinya tapi kumaha ngagugu we. Nah, orang-orang kafir teh itu berusaha ngabodohkeun kasaha ka jalma-jalma mukmin. Wallahu alikusi Allah ya Rasul eta nangtoskeun Allah bi rahmatihi ku rahmatna Allah nubuwwatahu nubuwwatihi tegesna kanabian Gusti Allah man
kajama ya syahu lumar sakin pasti Allah ari Allah nangtoskeun kana rahmatna bade nyelir kana kanabian bade milih nabi Allah taala sakersana anjeunna henteu kudu kahayang jalma-jalma tapi kersane Gusti Allah. Jadi orang kafir teh kahayangna manu jadi nabi teh maranehna teh kahayangna mah jadi Allah teh kumaha maranehna lain maranehna kumaha Gusti Allah kitu kalakuan orang kafir aibek teh nyaan we kanabian teh dilungsurkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumaha mangka ieu orang-orang kafir terido aing mah kulantaran nabi teh diturunkeun ka Muhammad maka aing teh hayang imankeun tapi lamun kitu mah nabi teh diturunkeun ka urang heuleuh imankeun itu dasarna teh naon teh hasud batak ngaran hasud mah naon cenah teu ngeunah ngewa amek di mana-mana batur meunang. Wallahu ari Gusti Allah Dzul Fadli eta anu ngagaduhan karuberan alhamdulillahi anu pohara gedena atawa anu agung eta nu ngagaduhan karunia masaha Allah taala. Walamma tu'ana jeng samang-samang sanya cat saha al-kufaru jama-jama kafir pin nasri dina nganase tehnya nganase tekiu barang emiti Allah teh ngalungsurkeun ayah upama parentahna a gitu aipek teh lungsur ayat anu hiji deui nyalin kana ayat anu samemehna kana tadi teh ya. Nu tadi matong dipake ayeuna we nu anyar gitu kumaha dicacat ku orang-orang kafir waqalu jeung ngararohong jalma-jalma kafir ceuk maranehna inna muhammada sanyanya na muhammad yeuna ceuk kafir ya muru eta mare ta Muhammad ashabahu ka sahabat-sahabat ta Muhammad al yauma sapoe dina hiji poe biamrit kana hiji perintah kitu wayanha jeung nyarek Muhammad anu dina eta perintah wadan isukanana ieu poe ieu dibawa perintah kieu isuk ulah kitu. Kumaha ya teh euy Muhammad teh teu anger sana kitu. Kumaha nuzila maka dilungsurkeun we naon ayat manansas min ayatin. Dawa Allah taala ma ari barang. Syartiyatun ieu teh mana mah syartiyah. Dawa Allah taala ari naon-naon ari barang nansa anu nyalin kami min ayatin kana ayat hartina ayunuzil tegesna ngalengitkeun kami hukmaha kana hukumna ayat imma mahalak diha teu nyalinna teh imma anakalana sarta lapan ayat aula atawa teu saltalapatna wa fi qiraatin jeung dina hiji bacaan ma bi dhammin nuni kalawan didomahkeun nunna nun sih kitu min anzakha dicokotna tina lapat anzakha naon artina lamun nun sih aina muru tegasna marentah kami ka kamane au Jibrilah atawa ka malaikat
yibri marentah naon binus khihaku nganase itu ayat awunan sa atawa ngakhirkan kami ha karena ayat nuakhir tegesna ngakhirkan kami ha karena ayat pala nuzil maka tengalengitkan kami hukmah karena hukumna ayat iya mah lain dilengitkan tapi dipanerikan hukum ayat nate wanarfa'u jengangkat kami tilawataha karena bacaan itu ayat awun akhir atawa nahirkan kami ha kana naw kana bacaanana itu ayat fil lawil mahfudina lawil mahfud wa fi qiraatin jeung dina hiji bacaan mah bila hamzin kalawan teu make hamzah tenan sa gitu tapi hamzahna dibuang gitu artinya kumaha Aunun siha, aunun siha atau aunan saha. Telangin nawan, telangok hamzah. Maknana nawan, minan nisyani dicokot tina lapan. Nisyanun ain nisyanun artinya nawan. Oh, artinya ma ainun siku tegesna ainun sik. Tegesna ngalebur kami ha kana naon kana ayat ainam ha tegesna ngalebur kami ha kana itu ayat min qalbika tina hate mane wa jawab syarti ari jawab syarat mana ieu na tibi khairin eta lafal na tibi khairin jadi ngarah ka arti mah balikan deui manan sah min ayatin naon-naon ayat naon wae anu disalin ku kami ayat naon wae anu diakhirkeun ku kami nanti mangka ngadatangkeun kami bi khairin kanu leuwih alus min hatibata itu ayat anu dinasehtea anfa'at tegesna leuwih manfaat lil ibadi kapirang-pirang hamba fisuhulati dina gampangna au kasratil ajri atawa loba buruhna gitu loba ganjaran nah, ya tiba-tiba ayat di dina Allah tiba-tiba ayat di akhir ke angin kami nggak datang kan kalau lebih hade tibatan ayat anu geus itu artinya lebih manfaat dina gampang nak lebih manfaat dina naon dina loba ganjaranana au misliha atawa nggak datang kente karena misalnya ayat bitaklifi dina naon dina merdina wasawabi jeung dina ganjaranana dawa Allah Ta'ala alam ta'ala nah hatinya omaneh annallaha kana sayaqtasna Allah ala kulli syair kana sagala perkara kodirun eta anu kawasa wa minhu jeng eta tetap tina sawarehna syekh annasku ari nganase te nyalin nyalin ayat anu tos dipayun. Kan Allah teh kawasa kana sagala rupa. Nya eta ge naseh teh termasuk eta teh kakawasaan Gusti Allah. Wa tabdilu jeung deui ngagantikeun diganti ayat anu samemehna diganti ayat anu anyar. Wal istifhamu anu istifham di dieu litakriri eta maknana teh naon na tapke hartina ieu
Allah dengan kawasa karena segala rupa. Terasna alam ta'lam. Nantinya humanihan Allah. Karena saya tersna Allah lahu. Eta tetap kagungan Allah mubus samawati. Hari kada tuan sakabe langit wal ardi. Yang sakabe bumi. Oh, kan langit nage. Eta tekarati kerajaan di langit tekagungan saha. Kerajaan di bumi tekagungan saha. Allah atuh kulantaran segala rupa anu Allah, langit anu Allah, kerajaan anu Allah, bumi anu Allah, kerajaan bumi anu Allah, atuhnya kumaha Allah, jeung lobat tatanya segala, jeung make nganahan-nahan segala, yaf'alu midama Allah biwa di bumi jeung di langit mah kana barang ya syahu. Anu ngerzakeun anjeunna nya kumaha Allah rek di kumaha-kumaha geudah anu saha. Wah, riweuh-riweuh teuing. Nah, ieu mah loba pertanyaan, loba ngadahna. Nah, ieu teh ayeuna mah oh, gunung teh lalongsor gitu. Nah, ayeuna mah mas-mas kiranya. Oh, boga lahan hektara atau ratusan tumpah. Oh, mulak naon? Ya teh anu sok aya teh naon teh walu binatang teh walu aing teh hujan banjir weh tadi na rek panen 3 poe deui rek panen ya anu sok ngarayap kieu teh walu naon deui irbis melon ya anu kadarit saminggu deui tilu poe deui panen tuluy hujan ngecrek. Geus hujan ngecrek teh ai pek teh banjir teh pira banjir kan sabaraha senti atuh kakeum anu tadi narek panen teh kumaha buruk poe naon ieu teh naon ieu teh beut kieu naon ieu teh saking amekna kumaha kan baru dialung-alungkeun ditinjakan amek-amekan Allahu Rabbi padahal lamun ngaji Quran mah har kan ieu teh annallaha lahu mulkus samawati wal ard kan ieu teh nu Allah bumi langit teh nu Allah terus aina rek dikumaha-kumaha keun bae dan nu anjeun cing kira-kirana gue batur, ningang batur gitu, orang bisa ngomong. Cing lamun teh mah urang anu gitu. Bade kitu mah bade ngucapkeun kan ieu teh nu Allah sagala rupa teh bade kitu mah. Arua we adat-adatan goblok aing mah ieu gara-gara hujan kan gitu. Tuh nyalahkeun kana naon? Kana hujan. Jadi jelema mah serba salah dibele halodo. Aing halodo wae ripuh nyebor. Itu dibere hujan aing hujan wae buruk. Tuh. Jelema mah serba salah. Serba salah. Gitu ge nu serba salah teh eta mah jelema-jelema anu teu ngaji Al-Qur'an. Wa ma lakum jeung teu eta tetep kamarane min dunillahi tisalian Allah ayah ghairihi tegesna salian Allah min waliyin ari anu murus zaidatun ari lapan minte etate ziyada jadi daya nu salian ti Allah kamarane ari anu murus yahbalu anu ngajaga eta waliku kamarane moal moal anu ngurus salian ti Allah moal wala nazirin jeung moal aya anu nulungan yamnau nu bisa nyegah ieu nasir azabahu kana siksa Gusti Allah ankum timarane in ata lamun datang itu siksa kum ya, hari geus datang siksa ti Allah mah.
moa aya nu bisa nulungan, moa aya nu bisa ngajaga. Eta teh kebon terek hancur saur Allah. Masing dihalangan ku kumaha, eta pasti hancur. Eta terek longsor masing sakumaha dengan cara supaya teu longsor, pasti longsor. Itu. Da eta teh pasti aya lini. Ah, masing nyieun kumaha ge bangunan anti gempa. Ah, rajet. Da bahasana kumaha wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Moa aya anu bisa nulungan salian ti Gusti Allah. Eta kurang kumaha kurang ibadah ka Allah. Di mana-mana kurang ibadah ka Allah mah mudah-mudahan kurang teh dipika cinta ku Gusti. Di mana-mana jalma nu dipika cinta ku Allah rek turun siksa moal. Efek teningan eta gering itu eta mah ujian ti Gusti. Nah gitu. Jadi gering datangna ka jalma nu dipika cinta ku Allah eta teh ujian ti Gusti. Tapi di mana-mana gering ieu teh datangna teh ka jalma nu dipika bendu ku Gusti Allah eta mah siksa ti Gusti Allah. Sia ningan da dibere cageur oge sia mah ngadon dipake ulin ungkul. Dibere cageur oge kalakah dipake cawe aprak-aprakan ka mana we. Kumaha dawuh Allah sia meningkeun gering. Hayu kitu mah gering ngahep-hep cicing sia. Moal kitu mah main PS. Moal kitu mah ningali awewe anu lain mahram. Moal kitu mah nongkrong di jalan ari gering mah. Mulukuh teh di mana? Di kamar. Gitu. Jadi sakali deui di mana-mana gering torojolna datangna ka jalma anu dipika bendu ku Gusti Allah eta teh naon siksa. Lain ujian, lain rek naikkeun darajat, lain. Terasna wa nuzila jeung diturunkeun lamma sa'ala samangsa-mangsa minta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha ahlu Makkah orang Mekah ayu wasi'a kana ngalegakeun Kanjeng Nabi ha ka eta Mekah geus kitu waya ja'ala jeung ngajadikeun Nabi As-Safa kana gunung Safa dahaban kana Mas Muhammad lamun maneh bener maneh teh bener nabi. Sok ieu tah ieu nagara Mekah senarata. Tong loba gunung kan di Mekah mah seseureuna teh naon? Gitu. Ini kali gunung kali tu gunung. Terus geus kitu tah lamun teh mah maneh bener nabi, sok tah ieu gunung Safa jeung emas. Di mana-mana ieu gunung Safa dijeung emas kuring rek ngimankeun. Teuleum-leum paminta nanti ya. Kubakate. Kumaha mangka lungsur we naon? Ayat am turiduna antasalu rasulakum. Muhammad kieu. Am turiduna. Am teh hartina bal. Bal aturiduna balik ka nah ngarepkeun maraneh kabeh teh ieu teh ngahitung ka saha ka kafir-kafir nu aya di mana di Mekah jaman baheula nah nya teh ilaing mah ngarepkeunna teh antas alu kana menta maraneh kabeh rasulakum ka utusan maraneh ka masuila sacara ditanyakeunana secara dipentana saha Musa Kanjeng Nabi Musa alaihi salam sa'alat ai sa'alat tegasna menta ka Nabi Musa saha kaumuhu kaumna Nabi Musa
min qablu tisamemehna kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min qaulihim nyatana omongan maranehna kieu pamentahna teh kaum Nabi Musa mah Musa maneh teh ngajak-ngajak hayu ibadah ka Allah hayu ibadah ka Allah cing mana Allah teh yang ningali harina muga ningali maneh muga ningalikeun maneh kudu ningalikeun maneh na ka urang Allah ka Allah jahrotan hana ngajangele ngabentuk kieu gitu aya di hareupeun urang datang ka imah urang ghairi zalika jeung liana itu. Tah zaman Nabi Musa ge kitu kaum-kaumna teh mentana teh sangeunahna we. Tah ayeuna oge kaum-kaum maneh Muhammad sarua ayeuna teh mararentana teh sangeunahna we. Keun bae antepkeun tong digugu. Dawuh Allah Ta'ala waman jeung saha jalma yatabaddal anu ngaganti eta jalma al-kufra kana kufur bil imani kunaon ku iman hartina ayyahudu tegesna nyokot manehnahu kana kufur teh najadikeun badalahu hana gagantina iman bitarkin nawari kuningalkeun mikir-mikir bil ayati dina pirang-pirang ayat al-bayyinati pirang-pirang anu pertela waqtirai ghairiha jeung menta liana itu ayat. Tah jalma anu ngagantikeun sok urang ieu dileungitkeun ka kukuranana eudeuk sok urang ngimankeun ka maneh ngan degan catatan menta ieu menta ieu menta ieu. Tah jalma anu kitu faqad dhalla maka teman-teman sasar eta jalma sawa az-zabili kana jalan anu lempeng akhba'a tegesna salah eta jalma at-tariqo kana jalan al-haqqo anu anu ha eta anu sasar teh kitu aya ieu mah sok kuring daek ngaji ngan doakeun heula kuring cing beunghar. Itu lamun teu beunghar mah nyamoal daek ngaji kuring mah atuh kumaha atuh da beunghar mah lain nu boga ajengan lain nu ajengan tapi eta beunghar mah kagungan Gusti Allah nu ngabeunghareun anu ngamiskinkeun teh saha Allah lain ajengan lalempeng niatna ya ngaji teh maksudna mah milari karidoan Gusti lain hayang beunghar salah hayang beunghar kana ngaji hayang kitu mah hayang boga duit mah nu puguh we eta ya dagang kangkung cek apa mah eta we dagang kerupuk dagang tahu ri hayang boga duit mah hayang boga duit was-was kana pangajian salah. Wasawahu arilapad asawahu fil asli dina asalna alwasatu etate maknana naon pertengahan. Terasna wadda mikahayang saha kathirun anu loba min ahli kitab di ahli kitab. Ahli kitab di saha Yahudi. Terusna lau yaruduna kana ngabalikeun jadi launa teh entong dilogatan. Emut keneh saurapa cenah di mana-mana aya lao sabah dawada eta teh tuluh kana masdariyah. Batak di dieu di tafsiran masdariyatun ari lao teh eta lao masdariyah. Teh hayangna teh orang-orang kafir mah lau yarudduna kana ngabalikeun maranehna ahli kitab teh jalma-jalma kafir kum kamaraneh mimpa di imanikum tina sanggeus ngimankeun maraneh kufaron hayangna mah balik deui kana sapirang-pirang anu kala tafir kanu kala lumpur kahayangna mah
orang kafir ya kahayang orang kafir jalma-jalma mukmin teh kahayangna mah jadi kafir kabeh kahayang atau matak ngahaja toh orang kafir teh datang ke Indonesia hari baba teh orang Indonesia sanes ngahaja datang ke dia rek naon eta rek ngapirkeun ayat tujuan tersendiri nyata di olona kuno kudui sok tidaklah dia cek orang-orang kafir sok galarawe di dia galarawe ngan syarat-syarat tong make jilbab ayah anu gawe di pabrik awewe make gamis ayanta kabe mah kecalana aja kan rek aya Yahudi ke jeung dihaja deui nu gawena teh awewe kabe tuh di kahatek santrina naon awewe kabe eueuh lalakia santri babah heuh babah ge ngabogaan santri ngan santrina teh kumaha mara kecalana eta teh tujuan orang-orang kafir ngahaja ieu kabeukina duit ya aing dioh duit sok gawe di dieu ke di buruhah kumaha dengan catatan kudu coplok imah kumaha anu make gamis oge lah gamis ganti kunaon ku calana terus naon ye papakeanna bajuna kumaha tuki tuki kameja polo ngahaja atawa ayeuna henteu kitu teh sok nugara rawe teh lalaki teh bijarero biasa gawe tapi kitu tempo jumatan urang nyieun we di dieu nyieun masjid nah aja ari ayeuna kumaha sok jumatan di jero pabrik karena di pabrik mah kabeh ge tamu termasuk nubogana ge naon? Tamu. Tamu da ngantor, datang ka dinya balik deui. Satpam oge walaupun satpam cicing di dinya unggal poe da lain orang dinya eta mah tamu. Sedangkan syarat jumaah teh dintina sawarehna kudu mustautinin. Mustautinin teh naon? Mukim artinya orang dinya. Orang dinya. Ya kumaha cek babah teh geus jumatanna di jero we ngarah teriwe. Jadi geus jumatan teh langsung gawe we. Kumaha da kulantaran dina hatena nu agung duit nya cek babah jumatan di jero we. Saruana cek ustadna teh barang begitu nanyakeun ka ustad, kumaha ieu teh jumatan di jero pabrik sah teu? Sah. Asal urang we nu jadi imamna. Nah, kumaha lumayan ayah lah ayah amplopan kawawalan karek saperak dua perak mah ngajual iman nu kitu ditukerkeun kana duit saamplop rek 3 juta moal teteh ana sia coplok iman 20.000 cenah tuh kaci dah Allah tu kahayangna teh orang-orang kafir kahayangna ya orang mukmin teh kumaha sarua jeung maranehna saiman jeung maranehna hayangna teh kalalapir naon pang nami kahayang kitu hasadan karena asud maf'ulun lahu lafal hasadan teh jadi maf'ula kainan anu aya min aindi anfusihim timumuh pirang-pirang diri maranehna ai amalat tegasna mawa umkabaranehna alai kana itu hasud naon anfusuhum pirang-pirang diri maranehna alkhabisatu anu goreng eta nyimpen hasud nyimpen hate goreng tu dah Allahu rabbi urang tong sarua yaman kiwari lalaki nama di imah awewena gawe di pabrik nah aja digawekeun. Nah aja digawekeun. Naon pangna kitu eta cinta kana
dunia. Ayeuna urang untuk bisa gawe iPad teh pamajikan. Oh, mana cicik kitu. Tapi kacoklok iman. Coklok iman tuh teh. Coklok iman. Melaan doraka. Oh, ningan eta meunang awe kasab. Meunang awe kasab teh di mana-mana darurat. Di mana-mana darurat. Oge. Ya. Make hukum-hukum Allah. Tenanaon ayeuna awewe dagang bala-bala. Tuh, dagang cembro ngan wayana urang ditutup. Untuk ujug-ujug jiga jalu. Lain mah awe jiga jalu. Keur kana motor seng. Aing sugan teh jalu, da sarua make lepis. Ya, motorna motor trail. Sugan teh jalu iPad teh nah dina balabah dadana teh anu ngabedul. Sing hareng eta mah jalu teh jalu bikangna. Jiga jalu tapi ayeuna mah Allah Rabbi. Mata kerungi teh ngabahas tina sawarehna padorakaan badan teh aww nyarupaan kita ayeuna mah geus lempeng aww geus eueuh ka era geus eueuh ka sieu peuting-peuting ka kalentengan biasa make motor peuting-peuting teh biasa aww jaman kiwari terasna min ba'di ma tabayyana inna sa'angusna jelas lahum kamaranehna bitawlati dina kitab Taurat naun al-haqku haqi sya'nin nabiyyi dina kalakuanana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulantaran gitu fa'abu maka kudu ngahampura maneh anhum timaranehna harjing ahampura teh ayat ruku tegesna kudu ningalkeun maranehum kamaranehna antepkeun welah. Jelma gitu mah wasbahu jeung kudu ngalieus maraneh aridu tegasna kudu ngalieus maraneh bala tujazu mangka ulah ngabales maraneh kamaranehna keun we hatta yatia sehingga ngadongkapkeun Allahu Allah bi amrihi kalawan perintah Allah bihim di maranehna minal qitali dina perang keun antepkeun teu kudu teuing di perang. Daya nama orang merangan orang kafir tecumpon syarah. Nuka hiji orang mah negarana lain negara Islam tapi negara naon republik te. Oge anu di amalkeun anu dilakukeun ku pamarentah urang hukum Al-Qur'an atau hukum naon? Hukum nate hukum Republik Indonesia. Eta ya, lamun aya nu ngabangsa 3 miliar, 10 miliar, ratusan miliar, kumaha diteuteuk teungeunan teu? Di kumaha tuh? Di penjara gitu. Efeknya penjara nah oge jadi naon? Eta mah hukum naon? Republik lain hukum Al-Qur'an, ari hukum Al-Qur'an mah tong waka 1 miliar, 2 miliar maling 3 juta ge eta geus kudu diteuteuk. Maling 3 juta. Tapi teu kieu, wah ya atuh meureun maling ratusan miliar mah kudu dipaehan meureun. Henteu angerus di kumaha? Diteuteuk we. Ngan ge di mana-mana maling deui, teuteuk deui. Kitu. Pindah karena suku itu pete maling deui ayeuna nama leungeun kencak maling deui terus suku anu katuhu itu maling deui diteuteuk ayeuna pindah karena suku itu da jelema teh kan aya naonna aya angka geus bararuntung oge bisa pina bangsa teh ya. Terasna innallaha sayaqusna Allah ala kulli syai'in
karena segala perkara padirut tidak mengkawasakan we urang lain mentok tuh tong aya non aya yang make dina hate teh urang merangan kafir sakumaha lamun aya nu ngajak-ngajak oge tong dibubu tong dibubu keun bae lah ku batur ah pengecut ya terserah lah kumaha maneh we lah mun ngajak-ngajak hayu urang oh berangkat ka mana entok ke di mana-mana parantos sumping Imam Mahdi di dinya wajib nuturkeunana malahan mah imamna ge tos we Imam Mahdi teu aya Imam Syafi'i Imam Maliki Imam Ahmad bin Hanbal teu aya nu aya teh hiji imam teh Imam saha Imam Mahdi. Ayo nama urang mau urang iya weh, urang muatan iman urang sararea. Gitu. Jadi kan weh antap orang-orang kafir mangkege ku Allah bakal dihancurkan. Gesitu wakimu. Yang kudu ngadegen marane kabe as-salata. As-salat wa'atu. Yang kudu mikir marane az-zakata kana zakat. Sok cingdaraik sholat. Penta ka Allah Ta'ala di mana-mana ieu teh harorea poe salat teh tinggaleun wae salat teh terus unggal poe sumuleukeun ka Allah Ta'ala Gusti abdi teh kedua wae kana salat teh belang betong wae kana salat teh kitu Gusti babari hidayah babari pitulung urang teh moal bisa ngalaksanakeun kana taat ka Allah terkecuali aya pitulung Gusti Allah. Oh, kudang tibeting teh aya tawassul, tawassul ku jalaran ngawas tafsir Jalalain. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mamparin pitulung ka urang sararea. Wa ma ari barang dupadimu ngahlakeun maraneh li anfusikum kana pirang-pirang diri maraneh min khairin nyatana kahadean taatin tegesna taat naon taat teh kasilatin sacara silatur tuh hari make ngaji mah eta teh silaturahmi teh naon taat taat ka Gusti aja ayeuna urang rek ka mana ah rek ka babaturan. Tapi babaturanna nu lalaki deui. Sok aya babaturan efek teh awewe. He, teu meunang. Teu meunang reunian, reunian kumpul. Dikumpulkeun lalaki jeung awewe teh dihijikeun. Entong atuh lain silaturahmi eta mah atuh. Eta mah nya eta nyambungkeun padorakan. Lain nyambungkeun babarayaan tapi nyambungkeun padora. Aya babaturan teh meunang ye upama dahar bareng ya jeung lalaki deui. Ririungan weunang teh jeung lalaki deui. Lain di mana-mana lalaki jeung awe lain bareng. Teu meunang. Teu meunang. Da galim teu ngaraci jeung tuman ti bubudak. Tibu budak kene, timimiti TK, timimiti SD, ngahiji teh, tuh teh dihijikan teh, ajeng awewe, ya, naik kena SMP dipisahkan, awe jengal lagi, tuh dihijikan, belajar lagi dihijikan, tuh man, tapi kagus gede, teh perasaan teh, eta teh biasa-biasa saja, tidak raka. Betapa Islam kan seukur ngarana wungku. Biasa we kalakuan mah juga orang kafir. Orang kafir kan biasa ngahiji awe jeung lalaki. Orang muslim ayeuna nu sok ngaji biasa we ngahiji awe jeung lalaki. Teu aya bedana. Jadi teu naon urang sok nanya maksudna mah naon? Silaturahmi ngan kade ulah ngarep-ngarep di subuh. Ngarep-ngarep di subuhan eta kumaha? Toman teh hari toman teh kan teu meunang doraka.
Jadi tomate lain ngan saukur obrolan ungkur eta teh pagawean anu dilarang ku Gusti. Urang aya nanganyang ka babaturan. Tapi aya maksud tertentu sugan we teu disuguhan. Sugan we aya kudut gratis. Itu takku ngarep-ngarep nate eta teh doraka. Terkecuali tos wano, tos akrab itu. Eta betina naon? Ah, hayang dahar telepon heula didinya aya liwat teu. Terus urang rek kadinya ari geus akrab mah teu naon. Terasna mana deui wasadaqatin jeung sacara sedekah. Tajidu maka manggih marane kana itu ma tuqaddimu ai sawabahu tegasna manggih kana ganjaranana. Itu ganjaranana itu ma teh kahadean teh. Sakur-sakur kahadean anu kungsi dilaksanakeun urang di dunia engke aya ganjaranana di mana? Di akhirat. Dengan catatan teu aya anu ngahanguskeun. Tah kuliah mah amal ibadah teh beak. Ku hasud beak, ku ujug beak, hancur lebur. Ayeuna urang meunang ngumpul-ngumpul amal ibadah nu hade dikumpul-kumpul ku urang teh salatna, ngajina, sedekahna, gitu. Terus sababaraha puluh tahun. Terus efek teh geus 30 tahun teh migawe weh amal naon ujug. Naon dia ria, naon dia hasud, sombong beak ganjaran anu 30 tahun teh salatna, ngajina kabeh weh sedekahna ge beak. Kuriah teh beak. Tak ngaji mah wajib na unggal poe rek da. Eta supaya ieu nganasehatan kana hate. Sebab dina hate teh kan nafsu teh urang maka dina hate teh nafsu pinuh nafsu. Ku setan. Sebab unggal poe ingatna kana dun. Di mana-mana hate teh unggal poe ingat kana dunia, maka ieu hate teh dipinuhan ku setan. Mata kumah ngaji unggal poe ngarah ka elingan. Hayu kitu mah unggal poe hantem di pek-pekan. Lumayan, lumayan. Haroream, haroream oge aya we nu asup saharep dua harep. Jadi, pagawean urang nu hade nu geus ceula engke bakal manggih kana ganjaranana indallahi di sahar di munggu Allah. Innallaha sayaktosna Allah bima kana barang-barang ta'maluna nu migawe marane basirun eta anu waris pada bayu jazi maka ngabales Allahkum kamarane bihi kana itu mata malu. He pokalu jeung ngara romong maranehna maranehna teh asalna ieu Yahudi. Ya jeung Yahudi la yadkhula moal azub al jannata ka surga illa man angin jalma kana anu aya eta jama huda eta Yahudi jamu hajidin lapal huda te eta jamana lapal hajidin au nasoro atawa karesten. Kala ngararomong zalika kana kitu saha Yahudu Madinati Yahudi ti orang Madinah wa nasoro najrona yang ngaromong teh pirang-pirang Nasrani ti urang Najran. Lamma tanazaru samang-samang sasilih tingali maranehna baina yadayin nabiyyi dipayuneun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hartina mah kieu aya qala tegasna ngaromong saha al-Yahudi Yahudi. Ceuk Yahudi la yadkhulaha moal asup ka surga illal yahudu angin Yahudi. Cik sahata teh cik Yahudi. Waqala jeung ngararomong saha an-Nasara karesten cik karesten la yadkhulaha moal asup ka surga illan Nasara
amin kares dan gitu kares dan oge ngomong nate mua asup ka surga ma ka surga ma terkecuali kares dan jeung orang kares jeung Yahudi. Nah, kuring anu asup anu orang surga mah kuring lain maneh itu paku aku dawu Allah taala tilkal qaulatu ari itu omongan teh amaniyum eta pirang-pirang angen-angen maranehna syahawatuhum tegasna pirang-pirang kahayang maranehna albatilatu anu batil pek rek ngaku mangan barang mah tepek aku-akuan kuring orang surga mah cek Yahudi cek Nasrani lain-lain sia kuring itu kumaha dawuh Allah taala qul bejakeun ku anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahum kamaranehna maranehna saha Yahudi jeung karesen hatu kudu nyopot marane burhanakum kana pertanda marane hujjatakum tegasna hujjah marane ala zalika kana itu yen cek maranehna teh surga teh nu maranehna maranehna teh ahli surga cek Nasrani Nasrani orang surga teh cek Yahudi Yahudi orang surga cing mana mana dalilna mana suratna yen marane teh ahli surga ingkung tuh lamun aya marane salah diabina eta nu balener kabe pih dina itu akuan teh lamun teh mah bener yen marane teh orang surga cing mana hujahna mana dalilna cing lamun teh mah meunang surat mana suratna bala dawa Allah puguh bae yadkhulu asub aljannata ka surga mah ghairuhum liana saha Yahudi ye karesten nyaeta saha tea man nyaeta jalma aslama anu sadrah basrah eta jalma masrahkeun wajhahu kana dirina eta jalma lillahi ka Gusti Allah ayin qada tegasna turut eta jalma li amrihi kana parentah Gusti eta anu rek asup ka surga mah nyaeta jalma nu masrahkeun dirina ka Gusti ai diri teh mana ieu teh mana ti luhur sausap rambut nepi ka handap sausap dampal eta manu zahir tah diri teh nu zahir jeung nu batin dipasrahkeun kana hukum Allah dipasrahkeun kana perintah Allah ieu teh ieu panon urang usaha pasrahkeun ka Allah anu urang mah sagala ditinggali tah nu sok sagala ditinggali mah berarti ieu panon dieu mah diasupkeun ka surga ieu jeuli ieu nu saha pasrahkeun kudu nama ka Allah kan bae urang mah ya mimiti mah ieu nyaho nyaho na heula ngaku hayang ngomong hayang jadi ahli surga mudah-mudahan jatuh ahli surga pagawean ngaku ka hayang ningali kumaha ka hayang ngadenge kumaha kahayang ngomong kumaha kahayang lempang kumaha kahayang hate kumaha kahayang ngereteng teh kumaha kahayang kan puasa anu khusus lah kumaha teu meunang aya kereteng nu kasalian ti Gusti ta eta jadi anu disebutkeun ahlus surga teh nyata man aslama wajhahu lillah nu masrahkeun diri ka Allah kumaha Gusti we abdi mah sarung Gustina tong ditinggali tungkulkeun mangga Gusti hayu urang mah tungkulkeun aduh Gusti kumaha lebar atuh dagang lis atuh Gusti menikeun ka mulus kitu katingali cangcutna ge Gusti keur dina motor aya nu nyusul efek teh naon eta aya nu mulus kan kana motor ninja mah nongeng gitu kan ari awe ayeuna make pakeanna teh kitu bangsa nu pararono pas gitu kana cangkeng teh pas gitu jadi pas nongeng gitu teh kumaha kabedol si naonna teh
Ya, si awetan nanti baju nanti kebedol kaluhur. Jadi mereka tinggali calanana jeung jeroanana. Kuma antum Gusti lebar sudah teh sen kan mau kieu teh. Ya bae mah siaran langsung. Allah. Allah Allah. Ayeuna do jeuli pasrahkeun ka Allah. Teu sakur-sakur perkara naon wae eta teh kudu didenge. Ngaliwat, ngaliwat kana dikeur di jalan ngaliwat efek teh naon rame. Uluh bujur ngagarari tek kitu. Ah keureun heula. Lumayan cuci mata. Ini na ngaji mah jiga nya teu lu siun kudoraka teh keur ngaji ari ayeuna mah ah da eueuh batur eueuh mah kenal kitu make tergos make helm ah jiga na mah moal aya dua weuheun cicing heula ya bari istirahat nah Allahu Rabbi masyaallah. Jadi kurang teh Islam teh ieu teh karek cangkang. Make kopeah, make gamis, make samping ngajingjing kitab. Padahal buktina mah awak urang dipasrahkeun ka Allah henteu. Eta urang ningali teh kumaha Allah atawa kumaha nafsu? Init-initan kumaha Allah kumaha nafsu? Jadi urang teh Islam teh karek cangkangna unggul. Anu teu mungkin tempo, anu mungkin tempo maot teh coplok tah ka Islam teh. Dan ingat sakapeung oge ayeuna urang dina hiji waktu sok dicoplok-coplok iman teh. Keur ngaji mah ngabahas cina sawarena padorakaan badan teh ngarumbaykeun calana kana hanapun mumuncang keur ngaji mah. Tempo geus beres ngaji mah biasa we gupay deui teh ngagapui deui kan keun bae da eta mah dina pangajian tadi ayeuna mah keun bae mah dewe eta teh eta teh saolah-olah coplok iman betah kuring mah ngabejakeun teh kada rek diamalkeun rek teu terserah da eta mah kumaha kayakinan kumaha kaimanan. Di mana-mana ayeuna urang iman, percaya, ngayakinkeun di mana-mana migawe doraka teh bakal disiksa. Tuluy urang teh sieun ku siksa teh moal kuat, tentu moal migawe. Eta. Jadi eta mah kumaha kandelna kaimanan masing-masing. Wa huzza jeung ditangtukeun naon hal wajhu beut kitu man aslama wajhahu itu untuk man aslama yadaihi atau rijlaihi atau qalbahu itu di annahu karena saenya nyina beuleut teh asraful afdhi eta pangmulia muliana pirang-pirang anggota dibanding jeung leungeun dibanding jeung suku eta pangmulia muliana teh naon beungeut sehingga di mana-mana naon lamun beungeut na eueuh kira-kira rek hirup moal. Iya mah jiga-jiga teka harti. Iya urang di mana-mana eueuh beungeutan rek hirup moal. Iya lamun teh mah eueuh beungeutan sakieu we mapa sakieu potong we teh sakieu hirup moal. Moal tapi ieu teh disebutkeun pang mulia-muliana ieu teh beungeut ieu sakieu teh tah ieu teh mulia ieu teh dibanding jeung leuweung. Ha, sebab di mana-mana lamun eueuh ieu mah hirup. Tapi di mana-mana eueuh leungeunan mah hirup. Eueuh sukuat hirup. Tapi ieu tah. So, ayeuna di mana-mana eta geus kamari aya anu katabrak. Katabrak ku angkot, kubrak ka hareupeun truk nu gede teh jungkat teh. Kagilas, kagilasna teh sirahna jeung beungeutna. Leus we nalilah. Gitu mata kia teh bener teh pang mulia muliana angga bahwa ilu mangkari lian bener aula eta lebih utama
Wahuwa hal nariyata jama muhasinun eta anu nyieun kahadean wahidun tegasna anu bertauhid eta. Jadi man aslama anu rek asup ka surga teh man aslama wajhahu lillah gitu nya. Jelma nu sadrah pasrah kana hukum Allah oge bari manehna bertauhid ka Gusti. Artinya di mana urang teu bertauhid muasalah muasalah. Walau mangka eta tetep ka eta jalma ajruhu ari ganjaranana eta jalma hingga rabbih di mumu Allah ai thawabu amalihi tegasna ganjaran amalna itu jalma teanya eta naon al jannatu nya eta surga tuh ai daek masrahkeun diri ka Allah mah engke diburuhan surga wala khaufun yang mau ayah kasihan alaihim kamaranehna di surga mau ayah siun mau ayahna mau siun mencret mau ayahna di dunia malam muda meresep kana lada ngantung tungan resep kana sebelah level 10 seperti itu ya sekali untuk jadi masalah lamun umau pe kumah rajeta betul. Ya, tadi surga mau mual ayah kasihun, mual siun mencret, mual siun nyeri untu, mual ayah kasihun. Walau jeng te maranena ya zanuna, eta prihatin maranena fil akhirati, ya, mual ayah sedih di surga. Salamina kumah bunga bahagia. Hari di dunia mah sabalikna lain tempat bahagia tapi tempat susah jeung bingung di dunia mah. Tak di mana-mana cicing di dunia teu bingung-bingung acan. Ah lain ge di dunia. Hari di dunia mah wayahna kudu bingung. Heuh sakitu. Qala til yahudu laisatin nasara ala syai. Allahu a'lam. Alhamdulillahirabbil alamin. Oh, gentos, gentos, gentos. Sambil ngahaleuan saderek nu palay. Di dunia dirinya tak pernah sadar ubat no bangga lumanulah mantap bisa ingetan kasarareha nugis umur 40 tahun kamari nu sababaraha dinten kapengker dibahas madawuh Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana-mana jelema geus umur 40 tahun teu daek tobat wae itu resepna teh kana doraka wae resepna teh kana ngabubu nafsu wae. Maka eta beungeut manehna diusapan ku saha ku setan diusapan jeung setan tah beungeut kieu mah moal bagja hartosna di mana-mana hayang bagja kumaha kudu tobat eta mah khusus tah umur 40 tahun geus lah geus 40 tahun mah ayeuna sesana urang ka akhiratkeun we aina tiba baheula neangan duit teu kapanggih wae ningan antem bae beak de bismillahirrahmanirrahim qala sallallahu rahimahullahu taala wa ba'anallahu bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin iya juz katilu halaman 28 kamari teh lolong
robana jelema eta dihancurkeun ku saha ku setan, dihancurkeun ku tipu daya setan. Cari laka lolobana jelema kumaha, cari laka nanti kunaon ku tipu daya setan. Nah kumaha, kadang-kadang mah setan teh ngajak nate kana hade, kana rupa nu hade, padahal tujuan nama rek naon, rek ngagebruskeun. Tah mata kurang kudu ngaji, kudu boga ilmu. Contoh kieu, setan nitahna jigah kana hade, ngajakna jigah kana hade, padahal di jerona aya sesuatu rek digebruskeun, rek dicilakakeun. Contoh kieu keur kamari teh, kamaya ulu sacara ngomong setan lil alimi kala ka jalma alim, artina ya nu berilmu. Bitariqil wali ngomongna teh kalawan perjalanan nasihat. Cek setan teh kieu ka seorang alim, yeuh amatan guru nah teningali maneh hilal khalqi ka makhluk. Wahum sedengkeun ari makhluk teh mau tah eta anu pararae pae hatena minal jahli sabab bodoh. Tuh. Halka sapirang-pirang anu cari laka minal ghaflati tina lale. Tuh tingali batur bararono. Tuh cari laka datara ingat kananana. Qad asyraku teman-teman hampir maranehna, teman-teman geus teman-teman geus deukeut maranehna alan nari kana neraka. Amalaka nah henteu aya eta tetep ka maneh rahmatun arinya ala ibadillah ka hamba-hamba Allah, nah maneh teuwehnya eta ka hamba-hamba Allah. Batur itu rek asup kana neraka. Neraka teh eta teh bibit buit asup kana neraka. Nah maneh teh nyaha batur daroraka. Tun kitu anu nyalametkeun manehung kaitu hamba-hamba Allah minal ma'atibi tina pirang-pirang karuksakan. Binus hika kumana sehatan maneh nyalametkeunna teh wawalika jengku pitutun maneh. Cek saha eta teh, cek setan. Yeuh kan waqad an'ama halna teman-teman maparin kanikmatan Allah Allah alaika kamane biqalbin ku ati basirin an waspada walisanin jeung lisan zalibin anu tepat walahjatin jeung pangucap makbulatin anu ditarima. Ya kan Allah maneh mah ku Allah teh dipaparinan anugrah, maneh mah teu jigah batur teu mung jeung batur, maneh mah teu bisa ngaji teu hadisna. Oke, naon Qur'anna. Oke, nyarita maneh mah bisa. Teh, lamun nyarita teh pasti ditarima ku batur. Pakai fatakul mangkana kupur maneh nikmat Allah kana nikmat Allah taala. Di mana-mana maneh cicing wae, batur doraka diantep, batur bodo diantep. Heuh atuh maneh teh eta teh kufur. Ngantep kana kubur teh berarti kufur. Ngantep kana maksiat berarti maksiat. Urang ngantep pamajikan doraka, urang kabawa doraka. Ngantep anak doraka, urang kabawa doraka. Itu. Tapi cik setan, ari manehna cicing wae. Oh, kaditu amar ma'ruf, kaditu sok nasehatan batur, ajak-ajak kana kahadean. Wa tata'arradu jeung di mana-mana maneh cicing. Wa tata'arradu jeung ngasongkeun diri maneh di suhtihi kana bebenduk Gusti Allah. Wa taskutu jeung jempe maneh an isya'atil ilmi tina nyebarkeun ilmu. Wa da'watil khalqi jeung jempe tina ngajak ka makhluk ila siratil mustaqimi kana jalan anu lurus. Teh di mana-mana maneh cicing wae, berarti maneh teh jempe tina nyebarkeun ilmu, jempe tina ngajak ka makhluk kana jalan anu lurus. Tong cicing wae. Cek saha? Kan jiga alus. Jiga alus kan? Hezo itu atuh. Oh, tableng, tableng gitu. Dakwah, dakwah. Wala yazau jeung teureun-eureun setan yukorriru eta
netepkeun setan zalika kana itu bieun diomongkeun teh binafsihi dina dirina alim. Wa yasajiru jeung narik ieu setan ka alim bilal teh fil hiyali ku lemesna pirang-pirang tareka. Hantem ngecebrak setan teh. Hai, stong cicing wae. Keur naon maneh mah santret? Keur naon maneh bisa ayeuna nalar hadis, nalar Quran? Ari diantep kitu mah tuh pepatahkeun ka batur, ajakan batur. Igah nya. Cek saha? Tungtung nama ila ayyasagila nepikeun ka katungkul weh alim biwaktin nasi kungana sehatan manusia akhirna dipikir-pikir mahnya akhirna ya terjun weh karena urusan tableng nukarar itu ya barang miti sekali dua kali barang miti maharorea sekali dua kali tilu kali puluhan kali benar ya bah di amplop. Cing kira-kira nama ngayi, lamun ngondang kiai, anu sorbana badak. Nuridana ngagebah, rekwani ngamplop 20 ribu. Muntah di cirian, muntah. Renci beber, senang cirian. Di onang, mwah, wai mwah di kubu. Mwah, wani. Pek teh, gena. Ayu pek teh. Batur teh raresepeun. Ya, eta genahna maca geun hadis terus batur teh calangap. Gigideung kana hate teh. Aduh, atuh ditarima aing kapake. Genah weh tah, kumineng-mineng teuing mah aya rasa genah. Rasa genah diagungkeun ku batur, dimulyakeun ku batur, dicium tangan ku batur. Nepikeun ka rek kaluar oge geus dahar kumaha. Senal oge dicepengan. Ya. Aya nu mang nyepengkeun tos kitu mangga kula. Eta muni asa jadi aden. Aduh. Mana senal aing? Genah barang begitu loba jelema kumaha disingkiraikeun. Awas, awas, punten. Punten pasihan jalan, pasihan jalan. Oh, aipek teh di jalan teh. Punten Pak Kiai. Hayang dipotong. Aing teh sok ka dieu. Teu karas. Nikmat. Teu karas. Allah. Geus kitu geus aya ngarasa ngeunah dumayadu mangka kari-kari ngajak setan ku ka itu alim ba'da zalika dina sanggeusna kitu ila ayyata zayyana kana ngahias alim lahum keur manusa geus kitu wayata sanaa jeung gawe-gawe itu alim bitahsinil lafzi ku ngalus-ngalus omongan wa izharil khairi jeung nembongkeun kahadean ta geus ngarasa ayeuna ditarima ku batur omongan teh sok ayeuna mah atuh meureun manyang ngomong teh eta deui neangan deui anu sejen atuh anu ngeunah ngarah teu boseuneun engke jamaah bisi kalalabur jeung setan teh kana hatena sok uli kitu ayeuna matak aya buku panduan naon khusus keur pidato aya bisi rek bahasa Indonesia aya bahasa Sunda aya diapalkeun ngareka bahasa supaya diterima usaha ku jamaah supaya naon supaya jamaah teh teu boseuneun. Oke naon wa izharil khairi jeung nembongkeun kahadean. Kumaha? Pas begitu marhaba. Ya Nabi, ya Rasulullah. Sok tak itu jeung setan. Itu. Ari di imah mah kumaha? Balik ti onangan langsung nyetel TV. Tempo aya mengbah, kalajo mengbah. Biasa. Ari dina panggung mah ceurik. Ya, datang ka imah biasa lah. Sorban teh. Tadi mah da sorban teh bubuhanna keur kana panggung. Ayeuna mah laan, gamis laan, kari kaos teh unggul. Allahu. Sugan balik ti onangan teh atuh hayang tahajud. Itu anteu.
tuh cek buya usuk oke. Allahu Rabbi. Geus kitu wayakulu jeung ngomong setan, lahu ka itu alin. Ye. Jeung setan, ilang tab alamun teu migawe maneh zalika kana kitu, lamun maneh teh dina panggung teh henteu ceuri, henteu tungkul, teu beureum, teu husu. Lamun maneh dina panggung teh ngomong teh asal-asalan atuh sakoto mangka jatuh naon waktu kalamika tibana omongan maneh min qulubihim tina ati pirang-pirang ati maranehna ye di mana-mana omongan maneh teu dihias teu omongan maneh teu dialus-alus terus kahadean maneh teu ditembong-tembong atuh meureun kete moal ditarima ku jamaah. Ah ayeuna mah teu ngeunaheun ajengan eta teh geus ganti ah tapi si kitu mata kumaha. Sateka pola sakuat tanaka kumaha carana ieu supaya bahasan ieu supaya genahun ka masyarakat eta teh dihias ku saha setan. Awas padahal tadi setan mimiti nama kumaha yeuh batur ajak tuh ajak kana kahadean tong cicing we di imah so anu maneh teh boga ilmu amalkeun jeung setan tadi nama bener. Jika bener kan? Emang bener. Kitu teh. Ayeuna urang keur naon? Ayeuna urang boga ilmu tapi henteu disebarkeun. Kan nyebarkeun ilmu teh eta teh termasuk tetengger agama Allah, syiar agama Allah. Urang boga ilmu teh kudu disebarkeun. Ngan setan, ieu tujuanna lain. Setan mah beda deui. Terusna dia teh walam yata jeung moal narima pituduh manusia ilal hakikana hak di mana-mana omonganna teu dirobah omonganna teu dialus-alus kumaha engke manusia moal narima pituduh kana hak cek saha cek setan wala yazalu jeung teu reureun ye setan yukorriru eta netepkeun setan dalika kana itu kana itu omonganna tuluy we dibebas-bebas nasehat setan teh indahu di saha di mumbuh alim teh wahwa bari ari si setan teh bi aznahi dina tengah-tengah omonganna dina tengah-tengah si alim teh yu akitu eta muatan si setan bihi di eta alim syawa ibar riyahi kana sapirang-pirang nu nyampuran otomatis ya di mana-mana geus aya di luhur mah geus aya di panggung mah moal salametina riya mata aya sapalihna para ulama begitu tos wafat terus kaimpen kunu janten rerencanganna masih keneh ulama keneh rerencanganna masih keneh wali keneh kumaha kumaha anjeun ditampi ku Allah alhamdulillah ditampi. Naon anu ditampi teh? Salat lain. Ngaji lain. Ngaji komo, sedekah leuwih komo. Naon tah nu ditampi mah ibadah urang sareng Allah taala nu teu katingali ku makhluk. Nu nyaon teh ngan urang jeung Allah taala. Tah eta anu ditari. Ngaji babarengan kita. Moal salamet. Tina datang nari ya. Antong punuh itu kan baik dah ima kelasnya kelas ura ya anu naik kana panggung gitu mah geus yakin dawuh Imam Ghazali pasti setan asup kadinya bus ria bus sungah rek pantar ajengan kumaha wae pasti kasupan. Asa pang bener na. Komo ajengan anu getol pisan? Heh, anu sok puasa sapertina. Wah, ibadahna getol pisan. Kumaha? Ngarasa aing pangagungna maneh? Maneh mah pagawean sare, pagawean barang lebok wae. Heh. Pagawean ngan ulin, aing mah ngaji unggal poe, aing wiridan unggal poe, salat unggal poe, puasa unggal poe. Leuwih. Matak wayana kudu dicampuran.
dicampuran kuna. Ku ngaji ihya, ngarah ka kontrol hate teh. Barang begitu aing asa pangbenerna, setan sia. Jingkah kitu. Matak batur geus teh. Tara mikir kendang dana. Urang mare kana panggung kan, make gamis ge, nu mana nya make gamis. Make sorbanna nu mana nya, asa geus minang teuing ieu wae mah. Tuh. Dipikir heula berarti naon diterekna? Allahu Rabbi Allahu Rabbi. Jadi setan teh sabari kitu teh kumaha? Ngasupan, ngasupan kan hate plus riya wa qabulal khalqi jeung hayang ditarima ku makhluk. Hayang ditarima ku makhluk teh eta teh salah. Nepikeun ka mikir rek naik kana panggung teh ngabahas naon. Kira-kira numatak genahun numatak genahun ka jamaah naon anu kira-kira betah Allah. Salah pikiran gitu kuduna kuring mah ieu mah ngabejakeun hukum Allah rek didengekeun rek teu rek diterima rek teu kumaha marane tah kudu kitu aja geus jarang malahan mah teuing aya teuing eueuh aja ngan anu pipikiranna kitu. Paling oke dina ayana we ya sarebu hiji teh. Oge waladzatal jahi jeung deui muatkeun kana naon? Kana ngeunahna pangaruh. Diasupan ku setan. Wa ta'azzuzi jeung ngeunahna ngarasa agung bikatsratil atba'i kuloba pirang-pirang pengikut. Maruteung kitu teh. Loba pengikut teh. Ngarasa bangga aing teh. Turun tina mobil kumah tos nyara rampak pantoge dipangun muka ke tos gitu mangga kulan kapalih dia muni asa ai tah matak apa mah cara merangan nafsu na teh pas begitu tadi daerah Pajajaran begitu lungsur tina mobil tersereg banser teh diiringi ku hadroh. Kuma, dah anjana sieun-sieun kacampuran kuria, sieun kacampuran kunaon, sieun aya datangna lazat pangaruh, ngeunahna pangaruh, jeung ngarasa agung ku loba pengikut, kuma, anjana mah, begitu dipinuhan ku banser, nyeret banser, alih, kuma, anjana mah, gek, kue cali. Eta teh merangan nafsu. Urang mah duh nyaan beki dieu teh ayeuna mah beki. Ayeuna mah arah paleun, ayeuna mah jamaah teh ka urang teh. Asalna mah hare-hare, asalna ayeuna mah rada anjing rai seutik. Geus apaleun ayeuna mah meureun. Allah. Batur mah digiring-giring teh geuk we. Teu panaran tos aing. Dikieu-kieu. Namun kitu mah geus aya surat ti Allah taala yen maneh ti ahli surga pantas kitu mah digiring-giring oke. Okay. Aye mah acan puguh. Nu puguh mah urang kan ngaguguh nafsu wae. Masyaallah. Allahu Rabbi. Matak ieu mah aduh ngabanting saya. Ngabanting saya mah. Aduh. Masyaallah. Panadri jeung naon deui jeung ningali ilal khalqi ka makhluk bi ainil ihtibari kalawan ningali ngahinakeun. Di mana-mana geus ngarasa agung, pedah aing loba jamaah, aing loba pengikut, ret ka jelema teh hina sia mah aing mah agung. Kumaha tuh? Terus ieu setan teu eureun-eureun payastadriju maka ngulur setan al-miskina kasih miskin disebutkan lagi si miskin aja ngan begitu mah ngulurna bin nushi kungana sehatan ilal halaki kana karuksakan aringaran istidraj teh ngulur teh artina jiga hanunya mere kesempatan padahal marek dikumah rek dikerawak nyaina urang ngalahin malah lauk gitu. Terus ayeuna ye, lamun anu di anu kalaut, terus diulur sana beuki jero maksudna mah ngaran naon?
ngarah beuki loba bebeunanganna rek naon rek dieuran rek dikecerik teh rek ditewa rek dibenci tak kitu setan oge sok tuluy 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 tah ayeuna mah geus loba jamaahna tuluy tuluy sok maksudna mah ngarah beuki cilaka pisan Allah terus ku manehna diasupan hatena teh. So, ngeuna ta sia loba jamaah teh. Tingali sia ngeuna loba pangaruh teh. Ngeuna sia ditarima ku batur teh ngeuna, disebutkeun ku batur ajengan teh ngeuna sia. Dipuji-puji ku batur teh ngeuna, terus diasupan eta. Diulur ku setan hantep. Maksudna mereka ku mah rek disina cilaka. Fayatakallam mangka ngomong we jalma wa huwa ari eta jalma ya dunu eta nyangka jalma anna qasdahu kana sanyana tujuanana eta jalma teh al khairu eta hade dina panggu qala nabi qala Allah taala qala ulama qala ba'dhum padahal wa inna ma qasduhu tayalian ari tujuan manehna ku ngomong hadena teh al jahu eta pengaruh wal qabulu jeung hayang ditarima ku masuk weh ganjaran setan dininya horda sia terus terus cek setan jadi panggung ajengan dina panggung qala Allah taala qala anbiya qala ulama kumaha cek setan keprok terus ja ajengan terus ja terus terus sia gitu cek saha cek setan paya laku mangka cilaka eta ajengan alim tea bisa babi ku sabab itu tujuan lain ku sabab omongan tapi ku sabab naon tujuanana omonganana mah bener ngan tujuanana salah kan jiga nunya qala nabi yu kan eta kan bener hadisna bener ngan tujuanana hayang ditarima ku makhluk betat ajengan kapungkur mah tara mentingkeun tentang angoah saku cumplang saka campleng kemarin ya tata malah betak kemarin di piwarang nyarios dina panggung kumah kabur aja. Kabur aja nah iya mah ngajakin mane ngajakin mane boga murid boga murid ya mawa foto oke ya dimana mama kena panggung fotonya tangke uploadkeun kana Facebook. Ye, mama anu parantos muludan. Di mana di anu meriah padahal bae wiji-wiji acan. Ngaja moto oge kira-kira anu katingali loba kumaha carana katingali loba kan beda nya. Aya tata cara ari motona bener mah najan aya 10 urang ge katingalina tuh. Wah, eta aya sabaraha ratus padahal mah ngan sabaraha. Hetan ayat timna tim ayat tim tukang moto moto badami heula badami heula ari di lain haram dipoto itu ayeuna efek ke dipoto ku berarti ya terserah ieu mah jeung badami hayang tenar maksudna dipoto di video terus kana YouTube keun ngajak ngarah tenar nah wahua bari ari eta jalma si alim tea ajengan tea iya mah keur ngabahasa ajengan aduh hampura kumaha ajengan ya kumaha tuh dar diliwat kumaha tuh wahua bari ari eta ajengan ya zunnu eta nyangka ajengan tea alim tea annahu kana sanyana manehna indallahi di munggu Allah bimakanin eta aya dina hiji darajat berijung perasaan teh manehna pang benerna urang ieu ulama teh urang ieu menjadi ulama ieu wali teh ieu marhaba oge ya Rasulullah ya Rasul nyuhunkeun pangraksa ya umat ya Rasulullah dina marhaba dipaksakeun mung ceurik oge dipaksakeun padahal wahua ari eta jalma teh minal ladina eta tetep disawarena jalma-jalma qala anu ngandika fihim di itu alladina sa rasulullah kanjeung rasulullah
sallallahu alaihi wasallam. Dawa Allah Ta'ala, dawa kangjeng Rasul, inna Allah, saya kesna Allah, layu ayyidu, eta estu muatkan Allah, hadad dina kana iya agama, biqawmin kuhiji kaum, la falako, nuti ayah bagianana, eta tetap laung ka itu kaum. Itu, Allah muatkan hiji agama kuhiji kaum, anuti ayah bagianana, agama jadi kuatnya, ku ayana ajengan gitu, teh agama tuh jadi kuat. Da ilmu kumaha semakin nyebar ilmu teh jelma semakin nyararaho karena ilmu ngan nu jadi masalah nama eta manehna teu kabagean salametna batur saralamet manehna kumaha cilaka nu kitu nyaeta anu disebutkeun naon teh kabatur mah nyalametkeun ngan mara ngan manehna cilaka. Ya itu seperti naon teh lilin tuh kabatur nyangan manehna kumaha kaduruk beak maneh tah urang teh salamet teh kade ari batur hayang salamet ari urang teu dipikir kuduna ge nyalametkeun mah saheula urang heula baru batur aya teu tarti batur yo kabatur eta tunjuk yo maneh teh kudu kieu mun maneh hayang salamet kudu kieu kudu kieu. Kumaha ya teh liur. Kuruna ge samemeh erina dawuhan Qur'an, erina aldina dawuhan Allah naon sih? U an busaku wa ahliku naro an busaku. Terasna wa inna Allah sareng sayaktosna Allah la yu'ayyidu eta estu muatkeun Allah hadzal dina kana ieu agama bir rajuli ku hiji jelma ku lalaki al fajiri anu la lajut ayah tuh kuatna agama nganku jelema anu lajut naudzubillah. Mudah-mudahan kurang mah samemeh nyalametkeun ka batur teh nyalametkeun heula diri urang. Matak didawuhkeun ku Imam Ghazali, wala tashtaghilanna biwa'dhi ghairika ma lam tashtaghil awwalan biwa'dhi nafsik. Tong sok katungkul ku nganasehatan batur di mana-mana can bisa nganasehatan sorang. Nah tu mana? Ah tu ingat tu nak yang ngararona. Ada tu hayang-hayang aja, capek-capek aja. Gara-gara onangan, kaburangan. Ada yang kita kerbeting aje. Red, teteh, karena jam. Nah, lila-lila teuing pas rek beres cek panitia tong waka beres. Duh. Arorea umpogo nyana maranehna mah ngadengekeun urang mah peureus atuh atuh ngagorowoka. Hayang ka hayang mah hayang mah angeus kieu ah. Rek ngonang mah batur rek ngonang mah capek. Itu rek ngaji mah teh rek naon rek pidato mah lamun rek ngaji hayu. Ada tempo diajak ngaji mah narunuta eta jeung galibe naik kana panggung teh anu dihareup teh awewe jeung deui di mana-mana nu lomba teh awewe jeung di dihareup deui mata geus ganti-ganti cenah lalaki ka hareup aya pek dengan sabar urang aya 15 urang lalaki ting 10 urang awewe ngabubruk. Mata kang awe ka tukang-tukang bidaya gendek moal. Tek ditarima rek moal. Lamun teh mah bebek teh teu ditarima kalalaburnya atoh ngeusan. Diwariweuh teuy. Allah. Lain kunanaon? Ye. Walaupun urang teh ibadah teh sementara mah karena aya batur, keun bae. Najan kitu. Ayeuna ayeuna tempo muludan teh kan ieu muludan teh cenah min a'zamil qurbati urang teh muludan teh taqarrub ka Gusti Allah. Ai taqarrub teh naon hartina? Ngadeukeutkeun diri hartina urang teh deukeut jeung Allah teh muludan teh kari-kari ayeuna dihijikeun jeung neraka nyakeun bae diajar we ieu mah. Wah, pedah loba batur, api kanan. Heeh, keun bae lah, terserah rek ngomong kumaha ge.
Kan ayeuna doraka teh keur eueuh batur, doraka keur aya batur, doraka nya atuh kitu mah keur atuh aya batur atuh bisa menghindari tina dosa teh lumayan. Era-era ku jelema ceuk apa mah. Saheulaanan mah. Ieu mah eueuh batur doraka, aya batur oge. Batakah geus beresan-beresan ganti ku lalaki di hareup kepek teh karek gege bawa ngaji mah buka kitab jolengut teu moal dibawa ngaji tapi da meureun geus kagok di hareup kumaha cicing we da sieun sieun dicarekan Allah maca kuring mah moal kitab be buka kitab dengekeun nuhun teu tutupkeun balik we balik mah sare teu. Rasna walidzalika kulantaran kitu ruwiya diriwayatkeun naon anna iblisa sanyanyana iblis la'anallah kamatsala eta ngajangelek iblis li Isa bin Maryam ka Kanjeng Nabi Isa bin Maryam sallallahu alaihi wasallam. Faqala maka ngomong setan dina hiji waktu si iblis kumaha ngajangelek ka saha ka Kanjeng Nabi Isa. Pokoknya maka ngomong iblis lahu kakak di Nabi Isa. Kul, ucapkan ku anjeun Isa, la ilaha illallah gitu. Pokoknya maka ngandika, maka ngadawu kakak di Nabi Isa, kalimat tu hakin, eta la ilaha illallah teh kalimat anu hak teh ngan wala akulu, jeung moal nyarita kaula, moal ngomongkeun kaula, hak karena itu la ilaha illallah bi qaulika ku ucapan maneh. Tuh. La ilaha illallah teh eta teh kalimatul haqqi teh ngan kulantaran ieu dititahna ku setan kumaha saur Nabi Isa moal aing mah moal ngagu ka maneh. Tapi lamun kitu mah ku batur sok ucapkeun la ilaha illallah rek ngagu ku ngan kulantaran panitah maneh ku kuring moal ku. Hartina di mana-mana ieu urang ieu naik kana panggung teh efek teh aya gerentes-gerentes dina hate aya khatir-khatir anu ieu khatirna ti setan. Tong digugu. Kuma cicing we. Arek Bali. Cing kira-kira nak itu mah. Tuh di onang oge datang. Ayang naik kena panggung. Geus waktuna ieu teh. Jauh kuma ngelepon. Sauna didinya. Bade muludan. Ya. Yosnya abdi hadir. Tuh di onang. Aya naon sok. Batur mambung kana onangan teh ieu mah haya. Nah lelepon. Tapi didinya waktosna teh tanggal sabaraha. Kayak abdi sumpingnya kadinya. Hari geus datang kadinya teh pribumi kumaha era. Piraku teu mere cai-cai acan. Ngaranna tatoful gitu teh. Teu di onang datang jiga si kabayan teh. Make kolor we ungkul gigian tu dua ceuk anu hajat bayar juga budak kikituan mun dia kolot ge diona. Oh berarti eta mah hayang naon. Allahu rabbi Allahu rabbi aduh hampura ieu mah ngabahas ajengan kumaha tu dah dina iya nanti. Li anna lahu karana zanyanyana setan eta tetep ka setan aya deundi tahta khairi dihanapkeun ka hadean talbisatin pirang-pirang panyalirukeun setan teh awas bisa nyalirukeun nu tadina hade teh bisa jadi naon jadi goreng matak ieu Kanjeng Nabi Isa begitu dititahku setan ngucapkeun la ilaha illallah kumaha teu digugu teu digugu tapi lamun dititahna ku jelema mah eudeuh. Dan siapa tidak iblis. Iblis marek nyilakakan. Tidak yang itu. Watal bisa tu syaitani. Hari pirang-pirang. Nyalirukin setan. Min hadza jinsi tina iya jenis. La tatanaha. Eta mua hayat tumtum. Na iya. Tal bisa. Tuh. Artinya loba. Lain ngan saukur kita wukul. Nyalirukin setan teh. Lain ngan saukur naik-naik kena panggung wukul. Loba kene. Loba kene. Cek setan teh ieu kan nyandung teh sunat teh. Cek setan teh ibu-ibu mah di dieu mah rada hamekeun pelebah dieu. Bahas kitu sanah aing mah paling sebel tadi mah geus nyaritakeun kieu teh. Jo naik darah teh jo naik.
tensi na jol naik, ibu-ibu cek setan, iya, nyanung teh sunah sok bro, gitu. Padahal mana, mereka nggak berus ke, namunnya, ente gitu mah, cek setan, iya, witir teh sunah, ente itu mah, ente. Tapi ku mah, ngayahi tanah teh, karena naon, karena nyanung. Tapi pek teh hiji gelir, koma dua sih teh. Akhirnya jawab, tung-tung nama, nu iya punung, nu itu punung, sorangan deui we tungtung nama. Tungtungna teh dicapek ku batur tong kawinjeung si eta, teu balek hirupna ge. Tungtungna mah teu payu we. Itu. Akhirna mah tungtungna nya payu ka doma lumayan. Allah. Tah wa biha jeung ku itu talbisat teh kunyaliru kena setan di ahlaku cilaka saha al ulama'u para ulama' wal ubadu jeng pirang-pirang tukang ibadah wa zuhadu jeng pirang-pirang anu zuhud dia cacak-cacak ulama hancur ku setan cilaka ku setan koma urang nukil pangkat ulama pangkat ubad ubad te tukang ibadah anu tukang ibadah ngara tukang ibadah salatna, fardu'na, sunatna, segala. Aina zuhad, zuhad. Anu dina hatena, teteh ayah duniaan. Kuma, kusetan mah hancur. Wal fuqara'u, jeng pirang-pirang anu. Kokoro wal awniya'u, jeng pirang-pirang anu. Bala lengkar, tenu bengharna, tenu kokoro naku haku. Setan mah kuma, hancur. Cilaka, kusetan. Wa asna kul khalki, jeng pirang-pirang warnani. Makhluk mimman pokona mah ti jalma yakrohuna anu ngewa maranehna zahir syarri kana zahirna goreng wala yardona jeung teu rido maranehna ti anfusihim kana pirang-pirang diri maranehna al khawdu kana asub fil ma'asi dina pirang-pirang maksiat al maksubati anu dibukakeun ieu teh jelema dina zahirna tuh ngewa kana goreng teh ngewa kana doraka teh takku setan mah saketa. Saketa ku setan. Jiga nu nya. Aya awe. Oh, pisahkeun, pisahkeun, pisahkeun jiga nu. Itu. Tapi awas setan ngorowot nanti jero. Rek nyilakakeun ati. Allah Rabbi. Mata ilmu tasawuf mah berdetik. Jalan nanti. Jalan terus nanti unggal detik. Beda deui jeung ilmu fikih. Ilmu pikir mah ayeuna salat engke we lohong ibadahna teh. Ya. Ayeuna salat asa engke asa. Ayeuna henteu. Tapi ari ilmu tasawuf mah unggal detik. Teu meunang aya riya, teu meunang aya sombong, teu meunang aya ujub, teu meunang aya hasud, teu meunang aya ngunek-ngunek, teu meunang aya nyimpen goreng ka batur. Unggal detik. Ditahan terus. Betul. Ieu ilmu tasawuf wah iya kunci kunci kasalametan sabada tauhid sabada tauhid wa sanadzkuru jeung bakal nyaritakeun urang deuh Imam Ghazali jumlatan kana sajumlah min makayid syaitani dina sapirang-pirang tipu daya naon setan fi kitabil ghururi dina kitab al ghurur bujukan fi akhiri hadzal rubi dina akhirna ieu rubu engke akhir kitab ieu nyaritakeun maghrur wala an lana jeung boa-boa urang in am in hilu lamun teh dibe in halu lamun dibere tempo urang teh azzamana kana zaman sanapna eta nganggit urang pihi dina eta zaman kitaban kana kitab alal khususi netepan kana khusus nusami anu ngangaranan urang hi kana eta kitab anu khusus teh talbisa iblisa kana ngaranna teh kitabna talbisu iblis tah pilari teh bahasana la'allana teh kuring di mana-mana panjang umur mah rek ngarang kitab anu eta kitab khusus nerangkeun panyalirukeunana iblis nyata bahasa Arabna naon talbis iblis tah ari teangan we ku urang bisi bisi urang
kasalirukeun usaha ku iblis. Fa innahu cenah mangka sanyana kalakuan qadin tasyara eta teman-teman geus nyebar geus gumelar alana ayeuna naon talbisuhu nyalirukeunana iblis fil biladi di pirang-pirang lembur wal ibadi jeung pirang-pirang jelema. Yeuhnya panyalirukeunana iblis geus kumaha geus nyebar ka unggal pelosok ka pelosok dunia ka unggal-unggal lemur oge okay. Ajengan-ajengan anu laleutik ustad-ustad anu laleutik oge okay. Kumaha kaasupan eta hayangna teh kumaha batur teh taluk ka manehna hayangna teh kumaha loba pengikut walaupun ustadna ustad kecil boga jamaah 10 urang teh geus ngarasa aing ha imahana jamaah saeutik hanas hatena goreng bari jeung jamaah saeutik naon naon gunana beut loba oge naon gunana komo lamun saeutik mata kurang mah tong agul pedah loba jamaah dina hiji waktu mungkin wae Allah teh anu tadina yang hareup ka urang teh aipek teh har ningan ayeuna mah teu ngeunaheun bahasana aipek teh ka pangi gorengna ningan teh kumaha kalalabur teu mustahil mata urang mah ieu ibadah teh ka Gusti lain karena jamaah. Teh kaya jamaah, eueuh jamaah tetep wae ibadah mah kumaha wajib, wajib mah wajib. La si jamaah sumawana fil madzhab dina pirang-pirang madzhab wal i'tiqadat jeung pirang-pirang patekada hatta lam yaqwa sehingga teu nyesa minal khairat dina pirang-pirang kahadean illa rasmuha angin tulisanana wungkul kahadean teh eueuh nu ngamalkeun. Wah ningan eta ajengan ah ngamalkeun teh bubuhan loba jelema. Itu daek wiridan daek itu daek ieu daek sagala rupa teh bubuhan we loba jelema. Kullu zalika risa kabehna itu teh izanan eta karena tunduk ngagugu mital bisa ti syaitani kana sa panyalirukeunana setan wa maka yadihi jeung pirang-pirang tipu dayana setan. Jadi atu pahakko mangkahat alal abdi ka seorang hamba ayyakifa nganyahukeun manehna ingduk ingdakun lihamin dina sakur-sakur tujuan yahturu anu ngareteg manehna anu ngareteg itu tujuan lahu ka manehna. Jadi urang anu sakuduna tiap-tiap aya kareteg teh urang teh kudu apa ieu teh kareteg di mana. Ieu teh khotir ti mana? Ieu teh ti Allah atawa ti setan? Tah, caraana nyata heuh kudu ngaji. Kudu ngaji. Matak ihyana kudu ditamat. Matak mudah-mudahan para jang yuswa. Oh, sakitu. Alhamdulillahirabbil alamin. Tongga kahayang mah panjang keneh tuh. Oh, panjang. Iya, kita busari aja ibil kalbi cantamata, cantamata panjang kan. Tongwaka yang mau tongka kita. Mudah-mudahan tak kurang tempo-tempo akhir hayat, mudah-mudahan hati kurang bersih. Hese nyenge ringkasna ibadah teh. Nugus katalar Quran, nugus katalar hadis, oke okay, kumaha? Hai, muasalamat di setan. Ari teu ngaji. Eta bar siso. Sebutkeun umbat teh bar siso, tukang ibadah. Kumaha? Cilaka. Cilaka. Tinggal komo urang. Tinggal komo urang bisa naon? Belul naon? Katalar hadis naon urang? Quran katalar nu mana? Quran ayat nu mana? Berarti lamun teh mah urang mah tinggal komo babarieun. Setan teh ka urang mah babarieun. Oh, kamu tahlil. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Samad.